asasi kaulasal kaum manusia terek diukur ku tungtung sapatu anjeun nu raja. Nah, eta ye. Hah? Neungeuh ka kaula nganung harti anjeun geus keuna hamda. Oh. Eta tinaka tenang. Beres. Pokona dina waktu ayeuna anjeun kudu dikapuwakuh singkakeun di tempat. Dek kumaha karep anjeun? Di podaran sakarepmu aku ladeni. Dinu lega aku lajar. Hayang. Eta kudu diwayagah teh eta. Encan upami perang nagara Astina bakal koalisi jeung raja-raja nu sanesna. Amarta pun kitu deui yakin bakal jutaan jelema anu bakal jadi korban tina pasoalan ieu otak Semar. Perang ini apa wayangan gitu mah. Mata kudu bisa nurus bumi teh di dieu neuleuman. Hapunten. Tiasa gempungan deui. Kaula teu satuju upami ieu nagara ditumbalan ku otak Semar Badranaya. Pilari deui lah anu. Kajaba urang Astina parantos mikir dina agamana. Margi ieu teh mangrupakeun falsafah. Urang sadayana salaku manusia diwajibkeun tapakur, tadakur jeung tasakur. Laras eta teh. Lain nganung harti utek Semar Badranaya diala dibunuh kula warga Semar saeutik gedena moal ngeunaheun. Kulawargana. Tapi ieu teh urang Astina sadayana upami nagara Astina palai panggih jeung katengtreman ieu nagara coba pola pikir cara Semar pake Tah eta. Pola utek Semar tah eta. pola pikirna paman. Pola pikir. Semar teh sempengangkeun-ngangkeun mar menyemarakan datna alam nyaksi kana hade jeung goreng alam. Geuning. Disaci, dimaki, dihina, dipitnah, osok manehna ngalawan. Tapi manehna mah sok nemongkeun lalawananana. Lamun batur ngewa teh manehna mah nyaah ka batur. Nyaah deudeuh asih. Di mun di ngewaan teh kalah di asih. Sobar, tawakal, iman, takwa. Itu Semar. Walasan asihan deudeuhan teh dianggo. Walasa nyaahan deudeuhan asihan silih asah silih asih silih asuh. Pada melanowo Semar teh. Semar tara mabok. Semar tara judi. Tara ngomongkeun batur. Jadi Semar masuk nemongkeun jati dirina. Numawi sadayana anu linggih di dieu ulah waka sukasiri muncan pangih jeung jati diri. Eta. Dicegah mimpi tu teh anjeunna mah teu da. Cobi kali Dat madon mayan mali. ieu pola pikir secara Semar kudu dipake ku urang Astina. Semar itu manusia keur nyumput buni dinu caang negrak bari teu katemong. Mateni. Eta ye. Oposisi ieu. Posisi kumaha? Hambatan. Oposisi ieu. Hambatan ieu. Aya bahan real estate teh dibalikeun deui jigana. Bisa jadi. Nya. Mangkana geus katarima tilu kumang. Burukan di lapur. Yen ieu teh kudu disatujuan ku sarerea. Ya, karena turun teh. Mangkana ngobi wareu teu. Ada burukan teh. Wis karena anjeun ulah ngaganggu karena kalancaran maksud tujuan raja. Sanes ngaganggu. Ieu teh kaputusan raja. Tiasa teh kaputusan digugu lamun nyalametkeun negara jeung bangsa. Aya nyelakakeun. Udah dalam raksak atuh. Keur makayaan keur kieu. Bakal leuwih hancur ieu nagara. Ieu pelaturan pemerintah nomor sabaraha teh? Nomor sabaraha nya? Pokona mah nomor nu bieu we. Wayahna kena dicabut deui. Ieu geuning nu sok mimpin demo teh ieu. Nah, bisa jadi kulaan mimpin barudak teh. Oh, aya nu demo teh asa dibere duit 50.000 daek we. Teu ngarti politik mah. Keur mah teu boga gawe nih. Nya keur mah anya kitu aja lemah lapar mah kitu da.
Jeung mang oge. Kita dibalik 4 tahun Hapunten paman, kaula teu satuju ieu. Lamun kitu carana upami teu satuju minggir. Ulah pipilun kana urusan ieu. Tapi kaula salah keluarga negara anu ngabogaan rasa tanggung jawab pikeun nyalametkeun negara jeung bangsa paman. Mundur lain nganu harti kudu cicing. Tapi usaha pikeun nolak kana maksud jeung tujuan ieu. Karena hei kumaha teu ngeunah hei sarua jeung ngalecehkeun ka raja anjeun nganggap naon ka raja sareng nganggap naon ka gampang leungeun nya di urang wadewan gerelut kerdil kabeh ge lain ngagudakeun otak kalahkan fisik kerdil ngagudakeun fisik tukang beca tah mah parebut duit 100 salo preman lamun di parapatan di terminal pantes parebut duit gelut kudu geus ngagunakeun ieu atuh profesional atuh euy pantes dina riungan kieu nu kieu patut dijieun pejabat getas harupateun hampang leungeun gampang leungeun aing raja ti mana keling emangnya hak asasi kaulasa kaum manusia terek diukur ku tungtung sapatu anjeun nu raja hah neungeuh ka kaula nganu harti anjeun geus keuna ham da pokona dina waktu ayeuna anjeun kudu dikepung wakuduan singkahkeun di tempat dek kumaha karep anjeun di podaran sakarepmu aku ladeni dinu lega aku lajar hayang karena pula katempo isa Aswatama anjeun anu ngadon leletak di negara Astina sarua jeung sia jadi herder sujudana sarua jeung sia keur karna moal munafik kulantaran ureus seubeuh di negara Astina jadi warga Astina salaku warga negara Astina geus ditekadan komo kaula pejabat ya geus ditekadan toh pati jiwa raga heh nyawa demi keselamatan negara jeung bangsa Astina masina cara anjeun ngorbankeun batur demi kesenangan pribadi aja kaken bacut karena ya paehan bae maju binatang